Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innama yutahhirul ma'u idza kana mutlaqan wa turabu idza kana khalisan ghairu musta'malin wa dabigu idza kana hirrifan yanzi'u fadlatil jildi wa ufunatah kal qaradi wa darqit tayri wa hajarul istinja idza kana tahiran qali'an ghairu muhtaramin ila akhiri ma qalahul musannif. Wa innama yutahhirul ma'u pastina. Ulangi nya. Kamari dijelaskeun bahwa susuci eta ngabogaan opat wasilah jeung ngabogaan opat maksud tujuan. Naon wasilahna yani alat anu dijadikeun pelantara, dijadikeun wasilah pikeun susuci, jumlahna aya sabaraha? Opat. Hiji cai, kaduana taneuh, katiluna alat paraki nyamak, kaopatna batu istinja. Opatnya cai, taneuh, alat paraki nyamak, jeung batu istinja. Baena kudu apal mah. Ari cai kegunaanana pikeun naon? Ngangkat hadas tina awak. Ngangkat hadas. Ari hadas teh naon? Amrun maknawi, sesuatu anu bersifatna maknawi. Ya, jadi hiji perkara anu bersifatna maknawi teu katingali ku panon. Ngadiaku mupil badan menggon dina badan. Nah, wujudna eta perkara dina badan yang na'u sihatas sholat, itu bisa mencegah karena sahna sholat. Jadi badanna hadas eta mun diteangan ku urang moal katingali, da teu katingali disebutna amrun maknawiyun. Jadi sesuatu anu bersifatna makna teu katingali. Ngan mengkon dina awak, wujudna eta hadas dina awak itu bisa mencegah karena sahna sholat. Nah eta hadas menggon dina sakabeh awak atau hanya dina bagian-bagian anu tertentu, ikhtilaf ulama. Ya, cek sebahagian kaul bahwa badan itu menggon dina sakabeh awak. Menggon dina sakabeh awak. Ngan pedah leungit pangaruhna hadas kunaon? Ku ngawasuh bagian badan anu wajib diwasuh atawa diusap nalika wudu. Ya, ku ngawasuh pamenteuk, ngawasuh panangan, usap mastaka, ngawasuh sedua sampean. Nah, maka kumaha pengaruh atawa tapak ya, pengaruh eta hadas langsung leungit atas. Itu. Ngan ecek sebahagian pendapat mah ya, bahwa hadas itu menggona hanya dina bagian badan anu tertentu. Lamun hadas leutik nya menggona dina bagian anu wajib kudu diwasuh nalika wudu. Ngan lamun hadas gede mah menggon dina sakabeh awak. Ieu nya itu ikhtilafna para ulama. Di hadas. Makana aya sebahagian ba'du salaf minas sadatil alawiyyin, aya sebahagian sadah anu alawiyyin kana yang tasil ingda kulli fardhin. Jadi anjeunna tiap rek ngalaksanakeun fardu
melaksanakan mandi. Ya, tapi karena setiap kali rek melaksanakan fardu pasti mandi heula. Setiap kali melaksanakan fardu pasti mandi. Bahkan dalam kondisi anjeunna keur musim tiris, bari musim dingin banget, terus anjeunna naon keur teu damang tetep bae dilaksanakeun. Ieu nya. Itu jelema nu kuat teh kitu. Ulah pan gering horea mani-mani acan kacai ge hoream nya. Ya terus jalani aja sampai ka wafatna eta. Yaktasil likulli fardin, terus adu setiap fardu. Nah, terus naon digunakeunana cai? Hiji tah dina ngangkat hadas tina badan. Nu kaduana fi izalati najsin. Cai itu digunakan pikeun ngahilangkeun najis, basana ngahilangkeun lain ngangkat. Sabab aya ngahilangkeun mah jelas kan. Jadi najis itu aya warna, aya rupana, aya bungkeuleukana. Aya zatna najis itu. Mun eueuh zatna pasti aya rupana. Aya sifatna atawa aya warna atawa aya angseuna najis. Nah, maka disebutna izalah dihilangkan. Nah, cai itu untuk menghilangkan najis. Cai pikeun ngahilangkeun najis. Atawa dan sebagainya, seperti mana untuk mendapatkan pahala sawabun mujarrad pada tajdidul wudu, nganyar-nganyar wudu. Nah, eta mah yang dihasilkan itu cuman semata-mata pahala. Jadi teu aya tujuan ngangkat hadas tina badan atawa ngahilangkeun najis. Artos. Nah, anapun ari taneuh eta pikeun naon cenah? Digunakeun pikeun tayamum ya. Digunakeun pikeun tayamum. Jeung digunakeun pikeun ngahilangkeun najis mughalladhah. Sebab najis mughalladhah ya, najis anjing, najis babi eta bisa hilangna ku naon cenah mah? Ku cai anu dicampuran ku taneuh. Taneuhna kade taneuh anu suci nya. Taneuh anu suci. Katiluna dapi alat paraginya mah pikeun naon eta? Pikeun ngahilangkeun najisna kulit ku sabab maot. Najisna kulit ku sabab paeh. Jadi lamun cara binatang hek paeh berarti naon? Najis. Nah, sami eta si najis itu menggon dina sakabeh awak, nah hatta dina kulitna. Ngan pedah kulit bisa diangkat kana najisanna ku jalan di samak. Ku jalan di naon? Jalan di samak. Anapun ari meunang mencit mah kulit domba meunang mencit teu perlu disamak da eta mah geus suci. Anu ku disamak mah naon? Kulit tina hewan anu paeh nya, anu najis ku sabab paeh. Itu sarian najis babi jeung najis anjing eta mah teu bisa disamak. Ke lamun cara binatang ya, anu dahar dagingna kulitnya anu di dahar dagingna hek we disamak, apakah meunang teu di dahar? Awasnya asalkan kulit najis terus disamak jadi suci. Nah, upami dijual belikan bagaimana? Kaul muktamad, kaul asok silakan dijual belikan. Ngan lamun di dahar meunang teu? Nah, aya dua madhab, aya dua pendapatnya. Sebahagian pendapat kaul anu asok teu meunang di dahar, tapi cek sebahagian kaul meunang di dahar teu jadi masalah. Jadi ngerti sama meunang di dahar. Gitu. Bahkan aya kaul anu mengunggulkeun karena meunang di dahar. Sebahagian kaul dina mazhab Syafi'i. Kitu mah bisi urang. Nah, boga aya kulit sapinya, bangke disamak we jadi suci. Sawaktu-waktu darurat butuh kadang-kadang dahar we. Supaya kaul anu ngameunangkeun dina mazhab Syafi'i. Itu jadi masalah. Ngan tetep ari kaul anu asoh majang nya kaul anu asoh mama kudu kumaha cenah? Tetep hukumna teu meunang yahrumu akal. Luhur teu meunang haram di daharna. Jadi meunang itu non anu talotub kana suci nya. Talotub anu nyusun kana suci na eta kulit naon hukum meunangna jual beli.
terjadi masalah eta mah dijual belikan kerja bisa mah teu kenging eta nya. Anapun ari hajalul istinja itu digunakan pikeun ngahilangkeun naon? Pikeun ngahilangkeun najis. Wa inna ma yutahhirul ma'u idza kana mutlaqan, suci cai bisa nyucikeun itu idza kana mutlaqan apabila cai tersebut itu mutlak. Ya, kembali dijelaskan bahwa disebut cai itu tanpa kayit. Tanpa make bahasa nu sejen. Tos we cai we entos. Jadi sakilas saliwat urang ningali cai langsung cek urang teh cai spontan teu make kayit, teu make bahasa anu sejen. Eta qayyid, eta disebutna cai mutlak. Maksudna kieu terlepas tina kaid anu lazim. Adanya terlepas tina kaid anu lazim. Arti kaid lazim teh naon? Kaid anu teu bisa ditinggalkan. Lamun urang teu make kaid we, urang bakal disalahkeun ku batur. Seperti urang ngomong kana cai teh eta cai saha? Urang bakal disalahkeun. Lain cai atuh nu kitu mah naon cenah? Cai teh. Jadi eta bahasa teh kudu eta cai saha? Karena kopi masalah. Cek urang mah, cek batur mah. Lain cai atuh eta mah cai kopi. Cai susu eta cai saha? Cek batur eta mah lain cai tapi cai susu. Jadi qaid anu kudu, qaid anu lazim. Teu bisa teu meunang leupas. Kudu nutur-nutur we jeung cai teh gitu. Cai susu, cai kopi, cai eta sebenarnya cai eta mah goer mutlak. Jadi cai anu mutlak itu cai anu leupas tina qaid anu lazim. Imma sama sekali teu aya qaid, model cai. Ieu naon ieu? Cai. Geus teu make kain. Atawa make kain ngan kainna munfak. Naon ari munfak teh? Ma yajuzu al-ityanu bihi wa tarkuhu. Jadi kain meunang didatangkeun, meunang teu didatangkeun. Model cai sumur. Urang mun teu make bahasa sumur ge moal disalahkeun eta cai saha? Moal disalahkeun. Da sumur mana kayit meunang disebutkeun meunang teu ya juzu dikluhu wa ya juzu tarkuhu. Meunang ditampilkeun meunang dibuang. Nah jadi ulangi nu bisa ngabersihkeun cai bisa ngabersihkeun itu cai anu bisa innama yutahhirul ma pastina bisa ngabersihkeun cai. Karena naon? Ngabersihkeun artinya menghilangkan najis atau ngangkat karena pengaruh hadas. Itu idza kana mutlaqan apabila cai tersebut cai mutlak. Bebas eta mamang rek cai hujan, rek cai laut, rek cai walungan, rek cai susukan, rek cai sumur, rek cai sumber, cai zam-zam, cai naon. Itu boleh terjadi masalah hek teu naon-naon. Wa qurabu idza kana khalisan ghairu mustaqmalin. Nah maka ge cai anu teu mutlak atau cai anu rubah sehingga hilang kamutlakan ana cai. Nah maka eta teu meunang dipake susuci. Nah kumaha cara wudu ku cai kaporit. Dina kitab Qurratul Ain asal kaporitna henteu ngarubahkeun cai tur ngahilangkeun kana kamutlakan cai teu jadi masalah. Ari kitu mah kudu sakadar robah tapi kamutlakan cai teu hilang teu sabios-bios seperti anu garib di urang-urang nya. Kita kan ari kaporit perkara nu suci nya campuran anu suci nya atawa barang nu suci nyampur kana cai ari sakira-kira teu mentak ngahilangkeun kana kamutlakan cai mah teu naon. Teu mentak naon? Teu mentak ngajadikeun teu sah dipake susuci. Wae sah dipake susuci cai kaporit teu jadi masalah. Lamun cara cai mangsi terus campur ku mangsi atau cai zaparon campur ku zaparon jadi beureum atau koneng sehingga leungit kamutlakan cai
geus we jadi ciri cai mangsi atau cai teh cai japaron, maka eta mah teu meunang dipake susuci. Itulah kitab Qurratul Ainnya itu jadi masalah. Itu tidak kana mutlaqan. Wa turabu idza kana khalisan ghairu mustakmalin, jeung deui suci bisa nyucikeun naon at-turabu taneuh. Arti nyucikeun taneuh bisa ngahilangkeun kana pengaruhna nu jadi hadas. Nah cenah bisa ngahilangkeun kana pengaruhna nu jadi hadas. Ieu cek mazhab al-Imam Abu Hanifah. Lamun dina mazhab Syafi'i, nah ieu teu ngahilangkeun kana hadas. Tapi tayamum itu hanya bisa memperbolehkan karena sholat. Memperbolehkan karena sholat fardu. Memperbolehkan karena sholat. Itu naon tayamum. Maka tayamum itu kekuatannya pun sapardueun. Ya. Rek khutbah, rek sholat, urang enak geus khutbah tayamum, maka beres khutbah langsung kudu tayamum deui jang naon? Ngalaksanakeun sholat fardu Jumat. Jadi itu cukup untuk 2 fardu, tapi kudu bikin 1 fardu ain. Anapun hari fardu ain jeung sunnah terjadi masalah. Mode ana tayamum dipake fardu jeung qobliyah ba'diyah teu naon-naon. Atawa tayamum dipake fardu ain jeung fardu kifayah. Mode tayamum dipake salat fardu jeung salat janazah teu naon. Ngan lamun dipake 2 fardu teu kuateun. Sebab imam toharoh daruroh, susuci anu daruroh. Jadi kekuatannya hanya memperbolehkan sholat. Kan orang kerboga hadas mah teu meunang sholat. Imam eta mah hadas ku hitut, wa imam ku ngompol, wa imam ku naon bae, hasilna eta hadas. Nah, urang dirinya naon? Mamnu minas sholat, dicegah tina sholat. Teu meunang urang ngalaksanakeun sholat selagi hadas masih kena utuh hukumna dina awak urang. Nah, ketika urang rek wudu cai teu aya. Maka akhirnya urang teh naon terdesak kudu ngalaksanakeun tayamum. Nah, tayamum eta toharoh daruroh disebutna. Jadi dilakukan ketika teu aya cai. Nah, maka si toharoh itu tayamum eta lain mutahhir. Teu muzir, teu mutahhir. Teu ngahilangkeun najis. Jeung teu naon? Jeung teu ngangkat kana hadas. Tapi mubihun disebutna. Jadi yang memperbolehkan kana salat. Ari cek Imam Abu Hanifah mah ya jelas mutahhir. Jadi anggapna mensucikan. Jadi bisa ngahilangkeun hadas dina awak urang. Cek saha? Cek Imam Abu. Jadi imam lain toharoh daruroh cek Abu Hanifah mah. Ngan toharoh anu bisa dilakukan ketika eueuh cai. Nu kudu dilakukan ketika eueuh cai. Itu artos. Jadi toharoh anu disyaratkeun ketika ada aya cai. Maka dikatakan toharoh dalam mazhab Abu Hanifah. Lamun dina mazhab Syafi'i eta mubih disebutna nu ngameunangkeun kana salat. Wa turabu idza kana khalisan ghairu mustakmalin, ya. Wa turabu idza kana khalisan ghairu mustakmalin bisa mencucikan naon at-turabu taneuh. Idza kana khalisan apabila taneuh tersebut naon cenah idza kana khalisan. Apabila taneuh tersebut memiliki 2 sifat. Hiji khalisan murni taneuhna. Ini teu pacampur jeung nu sejen seperti pacampur jeung semen, pacampur jeung tipung masalah atau apa campur jeung naon jeung naon ngaran teh bubuk-bubuk naon eta. Dia kudu bener-bener murni taneuhna. Cita. Terus nu kaduana taneuhna kudu aya gubah. Nah, jadi kudu naon kudu aya debu, taneuhna taneuh debuan. Sami aroma oke meunang terjadi masalah ku pasir dengan asal aya debuan terjadi masalah. Nu kaduana ghairu mustakmalin jeung taneuh tersebut
encan pernah digunakan dina tayamum. Ari kitu mah taneuh anu pernah digunakan dina tayamum seperti ada orang keur tayamum ya. Diusapkeun kana leungeun urang atawa kana wajah urang. Nah terus ditanian dina kertas. Masalah. Tapi kan berjatuhan kana kertas, nanti eta kertas dipake deui. Tayamum itu tidak boleh. Ya tempat taneuh anu geus digunakeun dina tayamum, mustakmal fit tayamum. Jadi anu geus digunakeun dina tayamum. Artos. Jadi tanah itu bisa mensucikan tina hadas idza kana khalisun ghairu mustakmalin, apabila si tanah tersebut kasifatan kedua perkara. Mana hiji khalis taneuhna murni bersih teu campur jeung nu sejen. Nu kaduana naon cenah? Nu kaduana naon? Nu kaduana taneuhna kudu ulah pernah digunakeun dina tayamum. Nah tapi beunang mah dina najis mughalladha, yani pikeun ngahilangkeun asal atau bekas najis mughalladha, meunang taneuhna kacampuran ku tipung masalah. Asal ulah ngarobah kana sifatan taneuh. Jadi masalah aya taneuh ngan kacampuran ku tipung saeutik-saeutik aya tipungnya, aya bubuk-bubuk tipung dina eta taneuh gitu. Nah, dipake nyampuran cai jangan ngabersihkeun najis mughalladha eta cukup. Ngan anapun lamun cak tipung na loba mah nepi ka taneuhna kalindi katu cekap eta. Atas kita tanya waktu robu idza kana khalisan ghairu mustakmalin. Wadabigu idza kana hirifan, salajengna adabigu alat peragi nyamak. Alat peragi nyamak eta teh bisa ngabersihkeun kana najis mah idza kana hirifan, apabila si alat nyamak itu naon hirif, yani kesep seuseunya lamun di gegel kuleta ternyata teh keset gitu. Nah, jadi seuseup syarat eta hirifan. Terus yanzi mupadolatil jildi wa ufunata, itu bisa ngahilangkeun kana lamad-lamad nu aya dina taneuh, nu aya dina kulit, sehingga ku aya eta lamad kulit gancang bau. Ya. Lamad-lamad nu aya dina kulit kan ku aya lamad kulit gancang bau. Itu dibersihkeun sadaya. Nah, makanya syarat alat nyamak itu anu kira-kira keset seuseup, anu kira sakai ngageuneum nalika digosokkeun kana kulit teh naon lamad-lamadna kulit kaangkat. Lamad-lamadna kulit kana kaangkat. Sehingga teu aya we lamad-lamad kulit teh teu aya. Anu kira-kira mantak ngabaukeun kana kulit, mentak ngabaukeun kana kulit. Tah teh mana? Kal korodi, seperti buah korod. Buah korod itu naon? Hiji buah anu tangkana teh aya cucukan, berduri gitunya. Buah anu tangkana aya durian. Itu ayana biasanya di daerah padang pasir, di Mesir, di Mekah gitu. Aya daun korod. Ting diurang daun naon atuh sok dipake kitu. Atawa ku cangkang ieu, cangkang dalima kan kesetnya cangkang dalima. Kira-kira mentak ngangkat karena itu jadi masalah begitu. Atawa kana ketoyet, seperti kotoran manuk anu geus garing. Yang kira-kira bisa ngangkat jadi masalah. Ngangke wajib kudu diwasu sabada disama. Wajib kudu diwasu sehingga bersih, najisna sabada disama. Sama. Pernah terjadi munadharahnya antara dua imam besar, Imam Syafi'i dan Imam Sufyan Ats-Tsauri. Itu mengenai tentang atau di sebahagian kitab mah perdebatan antara Imam Syafi'i dan Ishaq bin Rahawayh. Tapi di dia antara Imam Syafi'i jeung Imam Sufyan Ats-Tsauri. Ngan lamun ningali kana tarikh asa jauh kitu nya. Sebab tarikhna berbeda gitu.
Jadi Imam Sufyan Tsauri itu Imam Syafi'i dalam masih alit keneh. Mungkin orang ikuti heulanya. Jadi munadalah terjadi antara Imam Sufyan Tsauri dan Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Nah, Al-Imam Syafi'i awalnya anjeunna berpendapat bahwa kulit bangke teu bisa suci salilana untuk selamanya moal bisa suci ku jalan sama kulit bangke. Moal bisa suci ku jalan sama. Dalilna anjeunna ieu ya. Hujjahna mana surat Kangjeng Nabi am disampaikan ka Juhaina. Ya, ka orang Juhaina cek Nabi ini kuntu rohostu lakum. Awal-awalna kaula memang memperbolehkan ka aranjeun kabeh fi juludil maitati dina masalah kulit bangke. Asal disamak hek teu naon-naon. Nganceng Nabi faida ja'akum kita bihada apabila sampai dia kitab kaula ka anjeun pala tantafimu minal maitat maka karane aranjeun kabeh teu meunang ngalap manfaat dina bangke la biha wala asum rek kulitna rek naonna teu meunang we pokona cek sata cek Nabi itu surat Nabi disampaikan ka orang Juhaina. Ari Imam Sufyan Ats-Tsauri anjeunna berpendapat bahwa kulit bangke bisa suci ku jalan di sama. Nah, anjeunna make dalil ya. Anjeunna make dalil ya dengan hadis anu warid ti Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis Bukhari Muslim. Halla intafaqtu. Jadi aya sahabat ngagugusur bangke domba, syatin maitah bangke domba. Ngalaku kaum Siti Maimunah Rasul keur aya di dinya. Cek Rasul halla intafaqtu bijilbiha. Kunaon anjeun make teh di alat manfaat? Halla intafaqtu kurang anjeun make teu ngalap manfaatku kulit eta bangke kulit eta domba cek sahabat innaha maitah manawi Gusti teh bangke innama harum akluha bangke itu nu haram teh tidak cek Nabi ari kulitna mah hek wae pokona mah kudu ihabaha copot ku anjeun kulitna beset ku anjeun kulitna pada bihu terus we ku anjeun sama take geus disamak karapepan tafan akhirna kumaha pada bau akhirna ku sahabat disamak terus sahabat ngambil manfaat dengan kulit bangke tersebut. Nah, ya dua ulama masing-masing kaluarkeun hujjah, kaluarkeun dalil. Dan akhirna kumaha Imam Sufyan Tsauri anjeunna mendapatkan hujjah ti Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mendapatkan dalil ti Imam Sufyan Tsauri sampai akhirnya kumaha dibalik. Ari Imam Sufyan Tsauri akhirnya anjeunna mengambil pendapat Imam Syafi'i. Imam Syafi'i akhirnya mengambil pendapat Imam Sufyan Tsauri. Jadi di akhirnya beres munadharah, beres perdebatan, telami kumaha Imam Syafi'i berpendapat menang naon? Bisa suci kulit bangke ku jalan di sama. Tapi Sufyan Tsauri berpendapat sabaikna. Kumaha cenah? Kulit bangke teu meunang di sama. Teu bisa suci ku jalan di sama. Dan begitulah ya. Keikhlasan para ulama teh lebih ka kitu. Jadi mereka itu naon cenah yattabi'unal haq mata tabayyana lahu. Mereka mengikuti benar, mengikuti dalil, mengikuti kebenaran ketika zahir ke arah jenanana. Itu luar biasa para ulama itu. Nah, teu aya suka gengsi lah. Mereka ieu we teh gitu. Teu aya bab gengsi ulama. Jadi masalah ayeuna bab urang ngambil atau urang naon ijtihad jadi terbalik sama dengan pendapat orang lain. Nah, terus pendapat orang lain ijtihad kembali karena pendapat orang. Itu para mujtahid jadi masalah. Kang waran jenanana da jenanana mah tukang naon? Ya, tukang dalil. Saru ainama sarul haqqu. Karena mereka itu berjalan ke mana arahnya benar, di situ mereka ada. Maka imam naon? Cek para ulama kanu ala hudan min rabbihim. Jadi para imam itu kanu ala hudan min rabbihim. Mereka itu semuanya mendapatkan petunjuk di Allah Subhanahu wa taala. Dapatkan petunjuk di Allah Subhanahu wa taala. Maka orang tong asa-asa ketika orang rek ngamalkeun kana pendapat para
jadi masalah. Asal sampai pengetahuan anak kauran, ilmu anak kauran terjadi masalah orang ngamalkeun pendapat para ulama. Ulah soteh dinaon cenah? Ulah soteh diiftakan, difatwakan. Pun sabak waktu orang ngamal amalan bin nafsi terjadi masalah. Ngamal untuk pribadi teu naon-naon. Kantos ieu mah can ngaji. Ngaji banyak. Pasti bakal nyaho. Karena hukum di ajengan, hukum di kiai pendapat anu begini, pendapat anu begini. Nah, tinggal milih. Sawaktu-waktu orang butuh, amalkan ke orang ke sawios-wios. Sawaktu-waktu orang butuh, ngamalkan tenang. Hei, terjadi masalah. Kayaknya wahajarul istinja'i idza kana qolian, idza kana tahiran qolian ghairu muhtaromin. Ya, jadi bisa mensucikan batu istinja idza kana tahiran apabila si batu tersebut suci. Ade ulah najis. Temeunang ayeuna urang cebok atau istinja meper, macam bahasa Sundamanya meper kunaon? Meper najis, jadi ngangkat najis kunaon ku kotoran. Temeunang jadi kudu ku batu anu suci. Idza kana tahiran apabila si batu tersebut tahiran suci, qolian tur bisa ngangkat kana najis tina tempatna ghairu muhtaromin bari hanteu dimuliakeun ku syarat. Teu dimuliakeun ku syarat. Maka teu diagungkeun ku syarat. Maka teu meunang. Nah, jadi syaratna kudu batu tur suci batuna jeung kudu kumaha cenah qolian ulah batu anu halus, ngolesan. Seperti ku batu ali da ngagolosor atuh kotoran teh. Lain karena kakak angkatnya iku batu ali mah ngagolosor. Teu meunang ku batu ali. Jadi kudu ku batu anu seuseut. Batu anu seuseut. Batu anu kasar gitu sehingga bisa ngangkat kana kotoran tina tempatna. Jeung kade batuna ulah batu anu dimuliakeun, diagungkeun. Atawa alat teh ulah anu diagungkeun. Seperti mana model ayeuna naon meper ku kertas, ku kitab masalah. Eta teu meunang kade meper ku kitab. Atawa aya kertas, di kertas teh aya tulisan kitaban masalah. Tulisan kitab atawa aya masalah dicatat di dinya. Masalah kitab dah boleh kade. Atawa ku kadaharan ku roti masalah teu meunang kade meper ku roti. Hajar bisa ngangkat kana najis. Meper ku roti bisa gorengnya ulah. Tong adanya sang goreng. Kumaha lamun cara ku Taurat jeung ku Injil anu geus mubaddal, anu geus dirobah. Tapi kade lain Taurat anu asli dan Injil anu asli. Eta gue yang tahu meunang cek ahli fikih teh jadi masalah. Nah, kade syarat lamun eueuh jenengan anu dimuliakeun. Ari kitu mah aya jenengan ngaran anu dimuliakeun seperti aya ngaran malaikat atau aya ngaran nabi atau aya ngaran Allah. Eta mah teu meunang. Ieu mah dina ngaran dina pas tulisan anu teu aya jenengan Allahan teu naon-naon. Asalkan Tauratna atawa Injilna anu geus muharraf, jadi anu geus dirubah tina keaslianana. Geus dipalsukeun tina keaslianana. Ayeuna. Kenging tanya, jadi ulah anu muhtarom. Atawa aya ieu aya manuk ieu. Aya naon masalah aya anak kelenci peper geuning ulah kan. Ku binatang teu meunang anu masih kahirup teu kenging kade ku binatang. Aya anak kucing cokot teh peper geuning geus. Dipake istinja teu meunang kade nya eta muhtarom dimuliakeun ku syarat. Tarom teu meunang dimuliakeun ku syarat. Pada anak kucing ulah pada anak kucing kade. Adanya ieu opat perkara yang penting urang kudu hafal. Naon cenah? Wasailut thaharah hiji, cai, kaduana taneuh, katilu alat nyamak, kaopatna
batu istinja. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi. Wa warada aidan anhu udu aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wa la takunil khamisata fatahlik. Udu aliman anjeun isuk-isuk itu ari asal mana udu mah. Udu teh godwah. Ini isuk. Berarti isuk itu naon cenah? Awal nahar, awal siang. Pagi itu berarti awal siang. Nah, berarti orang hirup harus dimulai dengan kebaikan. Itu inti namanya. Orang itu hidup harus dimulai dengan kebaikan. Nah, cek Nabi dia uhnu anjen, anjen. Isuk-isuk teh kehidupan anjeun itu kudu diawali ku kausan. Kehidupan anjeun ya, tauru hayatikum ya, perputaran kehidupan anjeun itu harus diawali dengan kebaikan. Hari anu pertama kali ku urang ditincak sabada urang sare itu adalah awaluna, awal siang. Anu dimulai tirahan mimiti pajak subuh diawali tina tuluul fajri terbit fajar. Itu adalah awal siang, waktu nu pertama kali ku anjeun di jalan sabada anjeun melakukan istirahat anu panjang. Nah, itu kehidupan anjeun itu harus diawali ku salah satu di antara 5 perkara. Aliman imma anjeun teh ngajar, seorang alim anu ngajar. Au muta'alliman atawa anjeun teh sebagai santri nu diajar. Au mustami'an atawa anjeun teh anu mustami sebagai pendengar anu setia. Au muhibban atawa anjeun teh anu cinta. Dina sejen mah aya bahasa au sami'an au mustami'an teh. Au sami'an au mustami'an teh bahasa muhibban. Nah, au mustami'an atau anjeun teh jadi pendengar. Au muhibban atau anjeun teh jadi pecinta alim, jadi pecinta muta'alim, jadi pecinta mustami'. Wala takunil khamisah, kada anjeun isuk-isuk teh ulah jadi jelema nu kalimah. Teu ngaji, teu ngaji, teu bandung kuping, teu diajar, teu ngadenge, teu cinta. Nah, ulah sampai jadi jalma nu kalimahna. Patahlik mangka anjeun bakal hancur, bakal rusak. Tadi dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di hadisnya akhrajahul Baihaqi, dikeluarkan ku al-Imam Baihaqi dalam kitab Syu'abil Iman, Al-Bazzar fi Musnadi, dan dikeluarkan ku al-Imam At-Tabrani ya, dina Mu'jam Kabir, Mu'jam Awsat, Mu'jam Shaghir. Diambil daripada hadis sahabat Abi Bakrah radhiyallahu anhu. Dari hadis ya, rijaluhu muwassaqun. Jadi para rawina itu dipercaya. Nah, jadi hadis mengingatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan bahwa anjeun itu di awal siang anjeun, di awal siang anjeun itu kudu jadi salah satu di antara jalma anu opat. Imma anjeun teh jadi seorang alim
anu muallim jadi anu ngajar. Lain sakadar jadi jelema nu berilmu tapi cicing. Jadi seorang alim yani anu mengajar. Mengajarkan kebaikan, yu'allimul khair, mengajarkan kebaikan. Mengajarkan ilmu anu manfaat. Mengajarkan ilmu anu manfaat. Ilmu nu ngajak sieun ka Allah, ilmu nu ngajak robbah, tambah-tambah cinta ka Allah. Eta ilmu nu manfaat. Nah. Apa urang mah teu boga ilmu lagi? Lamun anjeun teu jadi muallim, anjeun teu jadi alim anu mengajarkan kebaikan, maka kumaha? Jadilah orang anu kadua yakni muta'alim. Ini jalma anu mencari ilmu, jalma anu mengambil ilmu dari si muallim. Ini muta'alim. Apa teu kaburu ka imah ge? Teu kaburu ka mana? Teu kaburu ka masjidna, teu kaburu ka madrasahna. Kata urang teh teu kaburu ka jero masa teh kesempatan da teu bari ngasuh ieu mah ngajina oge. Nah, maka dia au mustami'an atuh mun teu anjeun jadi mutalim atuh nu ngadengi anjeun teh atuh. Jadi mustami' jadi pendengar. Atau arti mutalim teh naon? Orang nu belajar paham kana ilmu. Nah, jadi belajar bari memahami kana ilmu. Kan aya nu teu ngaji tapi teu paham. Tah maka kumaha? Heukeun bae nya. Anjeun ngaji, anjeun neangan ilmu tapi anjeun teu paham, kun mustami'an, anjeun jadi mustami. Dari masalah pendengar mah teu kudu paham. Lamun muta'alim kumaha? Nah, wayana diajar sambil ngarti. Itu muta'alim. Ya muta'alim kan man akhadal ilmu, orang yang mengambil ilmu. Ari teu ngambil ilmu kumaha? Kur sakadar ngadenge wungkul ditanya teh mah paham teu teuing atuh tadi teh ngabahas naonnya kiai teh da ikeun ngarti naon nya ngabahas teh da kan kadang-kadang aya nu kitu heudapan aya ilmu mah tong ku bahasa Arab ku bahasa Sunda ge jadi hese heula soknya kitab Kifayatul Mubtadiin geura baca ku urang da hese eta teh padahal orang membaca buku Sunda babari kapahamna babari normal ya biasa bisa memahami kana nah, orang bisa memahami karena bahasa Sunda, orang gancang memahami bahasa Sunda. Tapi lamun cara geus ilmu diterjemahkeun ku bahasa Sunda jadi hese kadang-kadang. Kayak kacek nyorogeun kitab Kifayatul Mubtadiin panaon? Ya teh kumaha maksudna teu ngarti cenah. Pilaku bahasa Sunda teu ngarti keneh wae. Ilmu teh. Di kumaha tuh abdi mah ieu ongko ngaji mah ngaji hadir di madrasah pangetolna ngaji ge. Ya, tiap minggu teu pernah pegat aya terus ngaji tiap majelis dihadiri tapi da kumaha teu daekeun ngarti kana ilmu teh boro-boro nyokot ilmu ngarti ge henteu. Anger we nya. Ditanya teh wal hiul teh naon atuh? Mam, geus ngaji? Heeh. Di mana? Ti nulun itu naon dibahas? Teuing poho deui ah. Ada aya begitu. Lengweng geus kaluar ti majelis bubar kabeh jeung ilmu-ilmuna. Heukeun bae kun mustami'an atuh anjeun teu muta'alim ge muta'alim kan aqadal ilmah jadi ngambil ilmu mendengar sambil nyaho dina hate teh oh kieu. Ieu mah teu ngadenge. Kun sakadar ngadenge we. Teu paham dina hate teh teu. Jadi teu jadi alim, teu jadi ngarti gitu. Ongkoh ngaji miluan, tapi teu jadi ngarti kana ilmu teh. Teu jadi ngarti kana agama teh. Nah, hekun mustami'an, keun bae lah anjeun. Teu jadi ngarti oke. Kun mustami'an atuh geus anjeun jadi mustami. Jadi mustami. Jadi pendengar bae anjeun geus jadi pendengar kumpul di majelisnya. Kumpul di majelis ngilujeng batur ruang riung di majelis. Heukeun bae kur sakadar jadi mustami we dak bubar ti majelis teh urang mah teu nyaho naon-naon anger bodoh-bodoh keneh heukeun bae kun mustami'an kumaha atuh teu bisa hadir di majelis teu bisa hadir kudu meh aya udur aya alasan aya itu aya ieu kun muhibban. Lamun anjeun teu bisa mendengar, teu jadi alim teu bisa,
teu jadi muta'alim. Untuk jadi muta'alim teu bisa, untuk jadi mustami teu bisa. Sebab aya udun wakun muhibban atuh anjeun teh cinta bae. Tidak ada anjeun cinta. Kunaon tah? Ku ta'alluq na hati anjeun ka tempat pangajian. Duh Gusti mun eueuh udun mah abdi teh rek ngaji. Nah, kitu teh. Diniatkeun dina hati teh dita'alluqkeun Gusti. Kieu da hati teh urang bubar dina pangajian, kek minggu hareup abdi rek ngaji deui. Cantelkeun hati urang ka tempat pangajian. Eta teh ciri urang teh naon? Mahabbatul khoyat, cinta kana kahalusan. Kade ulah jadi jelema nu kalimah. Ngaji henteu, ngawuruk henteu, diajar henteu, ngadenge henteu, bubar nu ngaji geus timarana jelema teh nya. Ngomongna teh geus nararaon. Boro-boro cinta dina hati teh. Hayangna teh kitu we. Hayangna teh ngomongkeun, ngoyokan. Ngera-ngera we hayangna teh. Gitu. Aya kitu kadang-kadang. Nah, kade wala takun khabisan, maneh ulah jadi nu kalimat. Patahlik maka maneh bakal rusak cenah. Anjeun bakal hancur. Lamun cara jadi jelema nomor kali. Ya para salaf itu para ulamanya. Jadi alim, jadi muta'alim. Suatu saat jadi mu'alim silahkan. Tapi jadi muta'alim oke. Tidak jadi masalah. Ada orang nisbat ka jalma alim, beunang ayeuna urang naon? Merasa ijab, sombong dengan ilmuna, nepi ka teu hayang ngambil faidah tinu sejen, itu bahaya. Teu hayang ngambil faidah tinu sejen, itu bahaya. Kudu ngarasa kurang bae dina ilmu, kudu ngarasa kurang dina ilmu. Pernahnya Al-Imam Fakhruddin Razi radhiyallahu anhu itu ajeuna asakeun sok ngawuruk katunya ngaulang tu muridna seueur. Di waktu datang salah seorang muridna Syekh Muhammad Al-Alawi dongkam ajeunana ngasokeun kitab tentang bab nasabnya, bab tarikh bab nasab Quraisy. Jadi pas ditinggali anjeunna can belajar tentang ilmu nasab. Jadi Imam Fakhruddin meminta ti muridna, mang muridna cerdas dina bab ilmu tarikh, ilmu sejarah, terutama ilmu nasab. Itu Imam Fakhruddin meminta kitab anu ringkas mengenai tentang nasab Quraisy. Nasabna orang Quraisy. Akhirnya Imam Fakhruddin itu ketika ajeuna duduk di majelisna, ya tempat ngaumna, tempat ngajak, datang murid ngasongkeun kitab. Dari barang pas diasongkeun kitab, si Imam Fakhruddin ajeuna turun tina kursina. Turun tina kursi, tina mun imah dina kursi ieu turun. Hei Alawi, nangtung anjeun. Sok anjeun ngawurukan kami ilmu tarikh. Murid kita nangtung, tah diuk di majelis guruna. Kan ari majelis Imam Fakhruddin itu kan penuh dengan haibah. Itu cuk Imam Muhammad Al-Alawi hampir kalau teu bisa nangtung, lamun tanpa aya izin tinu jadi guru. Cuk Imam Fakhruddin, "Hei Alawi, hei Muhammad, ana ustaz tuh. Kau teh guru aja, tuturkeun hati amro ustaz. Turutkeun parentah guru mani." Hina Alawi langsung naik di majelis Syekh Muhammad Al-Alawi. Imam Fakhruddin anu maca sebagai murid. Syekh Imam Fakhruddin ieu kaula dina ilmu tarikh, ya ilmu tarikh kaula can apa? Kaula can bener-bener naon, can bener-bener bagus dalam ilmu tarikh, pengetahuan kaula. Nah, ayeuna anjeun sebagai guru kaula dina ilmu tarikh. Sok kaula nu maca. Di mana nu salah? Benerkeun. Imam Fakhruddin baca kitab tersebut, maka muridnya disalahkeun, salah, oke. Itu biasa. Sampai akhirnya kumaha? Beres kita ngaji, ditutup kitab, langsung izin turun aja. Nah, salah satu anjeun dalam ilmu tarikh sebagai guru kaula, tapi anjeun na ilmu sajen, anjeun murid kaula. Ya, saya ngomong tadi naik deui ka luhur. Syekh Muhammad Alawi biasa jadi murid deui. Teu ulama sampai ka kitu ulama.
Padahal sahih mapa hurus. Tak bagi kakak. Saya Yasin Padang. Jadi saya Muhammad bin Abdullah, Syekh Abdullah bin Muhammad Ibn Siddiq Al-Ghumari. Itu kan dongkap Syekh Abdullah itu kan, Syekh Abdullah memang dongkap rek minta ijazah di Syekh Yasin Padang. Nah, pas dongkap pas Yasin Padang beres, Syekh Yasin Padang ngeijazah langsung Syekh Yasin Padang minta ijazah kan Syekh Abdullah. Syekh Abdullah bin Muhammad As-Siddiq Al-Ghumari. Itu tuh. Ya, saya saling minta ijazah dan saling mengijazahkan. Nah, maka saya Yasin Al-Padani anjana mencatat bagian gurunya itu adalah Syekh Abdullah Ibnu Siddiq Al-Ghumari. Nah, Syekh Abdullah dina kitabnya anjana menyebutkan bahwa di antara guru kaula teh saha? Syekh Yasin Al-Padani. Gitu tuh nya. Murid jadi guru, guru jadi murid. Jadi suatu saat kerja di murid, oke jadi murid. Kerja di guru, oke jadi guru. Karena pantesannya moal bisa ilmu datang ka jalma anu sombong moal bisa. Seperti ayana cai banjir itu benar-benar musuh anti jeung tanah anu naik. Cik kira banjir lompatna kana tanah anu naik moal. Oh, anu we nutur-nuturkeun tanah anu turun. Diudag tanah anu turun ka mana? Makanya jelema turun teh kudu dikejar ku ilmu teh. Dikejar ku nur eta dikejar. Terus. Itu para ulama radhiyallahu anhu seperti itu. Nah, Imam Ibnu Malik radhiyallahu anhu itu anjana kan boga murid Imam Nawawi. Memang di dalam ilmu nahwu Imam Nawawi sebagai muridnya. Tapi dalam ilmu fikih anjana tetap bertanya ke Imam Nawawi radhiyallahu anhu. Gitu kan. Nah, ilmu teh kitu ugdu aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takunil khabisa. Kade ulah jadi jelema nu kalimana ruksak cilaka. Naon sababna? Sabab teh jelema eueuh sama sekali teresep usugan aya resep dina hatina teh aya kana kaalusan. Jadi untuk kitu aja kudu muhib cinta ka jelema anu tukang nyieun kaalusan, cinta ka ahli ilmu, cinta ka tukang ngarangaji. Cinta teh kumaha? Dina hati urang teh kabita. Yang teuing urang hadir di pengajian lamun eueuh uzur. Lain hayang teuing bari cicing kade. Yang teuing urang teh milu ngaji, tapi cicing wae. Ah, tama lain gitu. Lain muhib ngaran gitu mah. Eta mah disebut muta'alil, jelema nu nyieun-nyieun alasan. Ngaranna muta'alil gitu mah. Jelema nu nyieun tukang nyieun-nyieun alasan itu alasan ya itunya eta mah nu musawib tukang ngengke ke geus teh sibuk rek ngaji geus eta geus pensiun rek ngaji mah kiraha pensiun oge atau geus anu entok pokona mah cantelkeun dina hate urang kana tempat pengajian sehingga dina hate urang teh lamun teu udur rek ngaji. Nah, sehingga lamun cara urang naon teu ngaji dikenakan aya udur, maka urang geus boga catatan dimaktub ku Allah, ditulis ku malaikat urang teh hadir di tempat pengajian. Itu ciri muhib pikir cinta gitu. Jadi hatena bener-bener nyantel gitu jeung kahalusan. Loba azaman. Si kuat bang azaman nanya. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu marfu'an salasatun la yastakhifu bihim illa munafiq dus syaibati fil Islam wa dzul ilmi wa imamun muqsit wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa rabbil alamin sallallahu. Allahumma innaka ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal nadhiratana wa ta'lamu hajatina fatina su'alana wa ta'lamu ma fi nufusina wa fil lana dhunubana Allahumma inna nas'aluka imanan yubashshiru qulubana wa nas'aluka yaqinan shadiqan hatta na'lama annahu la yusibana illa ma katabtahu lana wa la tudhi'u qasama.
Allahumma rabbana zidna ilma wa fahma ya kashifal mushkilati syukru wa hudayati man yahtanatu lil khafayati al-masail wa fadna min al-khatibat wa fadna wa fi qamatin Rabbana tawakkalna ilaika fa innaka tuhibbul muhsinin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana ashrafna 'ala ladha ashrafna fatub 'alaina tauba taghsilu kulla hauba wastur lana 'awrati wa aminir rawati waghfir li walidina rabbi wa maulidina wal ali wal ikhwani wa sa'ilil khillani wa kulli dhi mahabbah aw jiratin aw suhbah wal muslimina ajma amin rabbi fasma fallahu wajudan manna la biktisabin minna bil mustafa rasuli ahda bi kulli suli sallallahu wa sallam rabbi alaihi 'adal habib wa alihi wa sahbihi 'idada tashri suhbi walhamdulillahi fil bari wat tanahi